Terus tekiat pokoknya mah stay tune. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. Betul pisan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun para mitra kaum dangu, patepang deui sareng simkuring Mang Anggang. Juru dongeng Sunda di channel YouTube Dongeng Sunda Mang Angga. Hatur nuhun mitra anu parantos komentar sareng mamparin like na di tiap episode na. Pon kitu deui anu tos ngabagikeun atanapi nge-share ieu tayangan dongeng ti Mang Anggang. Boh nge-share kanu status WhatsApp na atanapi kanu grup atanapi karerencangan usanesna supados kurang riung mumpulung sasarengan jina ngagagelan pederan dongeng Sunda ti Mang Anggang ieu. Hatur nuhun mitraanya. Mangga mitra supados tenyang kolong teuing kana waktos urang barandungan heula. Tungtung dongeng dina episode anu kamari salit we. Mangga mitra. Kieu ari cekuring mah ayeuna urang susul ka tempat guha Jepang teh. Bisi bae eta lain jurig si Juned. Tapi bener si Juned anu masih hirup keneh. Ceuk Pak RT usul. Tah kitu abah geus satuju tah. Dua kampung sapu. Tapi kumaha lamun nya jurig Pak RT? Ceuk Sarjum nempas. Ush, ulah wae kanyangka jurig. Da kapanan biasana oge jurig mah nembungana oge ti peuting, Len. Ceuk Pak RT deui. Nya oge nya euy Marjum. Buah-buah eta teh si Juned nu hirup kene euy. Ceuk Jumena nembalan. Kuduna kumaraneh ditalek atuh. Palebe nanya ka Jumena. Ditalek kumaha di Palebe? Tanya Jumena. Ditalek maneh jurig atawa jelema kitu? Alah sok aya-aya wae harianeun beroraan nalek ku nempona oge jajantung meni asa sepor wae Palabe. Tuh malah si Marjum nepi ka kapaehan atuh. Nah atuh ku borangan-borangan teuing ceuk Palabe deui. Hah, lamun nya oge jurig ari ukur hiji moal, ari ukur hiji mah moal teu dilayak ku aing mah. Hos mentong sugal kita be ceuk tua kampung. Urang kudu ngayakinkeun heula, nah bener eta teh jurig atawa bener si Juned. Awa deui cara ieu urang kudu ka dinya ayeuna. Ah, kuring mambu milu abah sieun. Ceuk si Marjum bari ka tangan sepana. Moalna naon? Kapan maraneh anu manggihanna oge? Sakalian panduduh jalan. Pokona mah di gua Jepang we. Ceuk si Marjum deui nembalan. Lain ku soal gua Jepang na yeuh. Heh, kapanan aya sarerea ka ditu mah meh kabuktian ku sarerea oge. Daek murut sa lembur kuring masieun tembal Marjum. Eta geus kana murut ieu wae nya ari si Sarjum. Cek pamajikan Pak RT kasigung. Kasinggung. Pedah panyakit salakina disebut-sebut deui bae. Tah dugi ka dinya nya upami telepat mah jejer carita dina episode anu kamari. Kumaha atuh salajengna mitra? Mangga urang barandungan bae kaparayun sadayana. Numoyuk disambat, numuji dihormat, anu ngijin dilelewe, anu haan aya kana sababaraha urangna harita anu keur ngaraleut teh wanci teh geus maju ka sareupna guha Jepang nu jadi jugjugan. Ah, ari si Mena ku kabina-bina atuh maneh mah aduh ceuk Lebe bari ngeprukan sirahna dumeh bukna. Kaduru ku si Jumena nu harita keur nyeungeut obor. Punten atuh Palabe. Atuh, ieu si Marjum ieu kumasi? Tembal Jumena. Nyalahkeun Marjum. Ampolah sia mah. Sok bawa-bawa daging cageur ari taun teh. Ceuk Marjum nu terus newak obor dina leungeun si Jumena ronghep ngingkig miheulaan. Mitra nu lalempang untuy-untuyan kalewatan jalan desa terus mengkol ka keca asup ka jalan heureut geus kitu mabras ka jalan satapak ngajugjug ka sisi walungan Citanduy.
ari nu pangharepna nyaeta Pak RT dituturkeun ku tua kampung. Terus di tukangna nyampak si Marjum, di tukangna deui si Jumena. Sedang pala bemah masih keneh ngepurukan buukna peda hangit kabeuleum ku obor nu bia dihurungkeun. Kunaon ari palabe? Ceuk si Darna nu harita kalak anjog ka dinya rada pandeuri kusabab ngabejaan heula para pamuda aya kana genep urangna harita teh nu nyarusul kana haleutan. Tangkorak si Mena euy. Ieu buk dewek kaduruk geurah. Nah kaduruk kunaon atuh? Ku obor. Eh sok aya-aya wae atuh. Hayu atuh bisi kaburu poek. Mana lampahan masih jauh ieu teh. Ari nu lainna ka mana atuh palabe? Geus tiheula sok tiheula we. Tembal palabe. Hayu atuh, rada gancang atuh sardun. Ceuk si Darna ka sardun jeung nu sajena. Ku peda leumpang na antare launaker bari ngarawad ngawaradul kitu na teh. Hempek-hempek nam-nam sok tiheula we tiheula. Hayu palabe. Cenah. Cek si sardun bari ngalieu ka tukang sedengkeun leungeun ka tuhuna geus nyekel baralak nu seuneuna na kakarak ruhay. Hayu bisi aya juri ke. Nasieun-sieun teuing ku juri ditareui ku aing mah. Cek palebe semut teneng bari jeungludeung bari terus nuturkeun pang tukangna. Mitra kaum dangu akhirna nu laleumpang aya dua aleutan. Aleutan nu dihareup dipingpin ku Pak RT sedang aleutan anu kadua nya aleutan para pamuda anu tadinya rusuh teh. Mitra kaum dangu. Aleutan nu pangheulana tayalian iwal ti aleutan dipimpin ku tua kampung katut Pak RT geus anjog pagelana ka sisi walungan Citanduy. Lain deui ngarenjagna ku sabab can genepi ka beungeut guha Jepang tea. Geus nyampak di dinya si Juned keur ngajapapang di sisi walungan. Astagfirullahaladzim saha eta? Cek tua kampung. Moal anu paling mah kitu coba toh. Walon Pak RT. Ih, itu jurik si Juneh di itu. Adah, baju na kuring apal eta. Eta nu bieu nembongan ka kami Pak RT. Cek si Marjum nu harita aya di pangtukangna. Ngajorowok bari tutunjuk. Nah, tungan gilek bae mehna ngagilek ka tukang. Belacir we lompat sakalompat lampet bari jeung cocorowokan. Juring! Juring! Kumaha ieu teh? Ceuk tua kampung bari nempokeun si Marjum anu geus leumpang ngajauhan. Juring! Juring! Saking tarikna lompat geus jauh pisan harita teh. Kareles we teh ka tembong deui ukur lampu oborna we nu kawas kicak-kicak sakampung ka kali cesan. Nah atuh ka bina-bina teuing borangan teh. Eta obor make dibawa deui Sarjo. Kumaha ari geus kieu kapan jadi poek ieu teh? Ceuk Pak RT geuleun. Mitra demi Jumena geus teu bisa ngomong nanaon, awakna ngayak-yak di sahandapeun tangkal harendong ngan wer-wer bae ngompolan maneh. Hudang mana? Nya aritaeun teh. Ari palabe ieu jeung nu lainna kamaraan atuh ieu teh. Ceuk tua kampung bari luak liuk dina kaayaan alam anu poek mongkleng buta raju. Teu kabeneranana teh bulan oge suwung deui da lain wancina caang bulan harita teh. Aku mah atuh geus kieu bah. Ceuk Pak RT deui. Cikan-cikan nginjom kayu api geurah. Ceuk tua kampung kadengnya kitu teleleda Pak RT ngodokan saku bajuna. Alah, teu aya bah, ketinggalan. Maneh mana, sugan buka kayu api be. Kusiwal si Jumena nu harita masih nagog nahandapkeun tangkal harendong. Ngaluarkeun korek, cong diasongkeun. Cek ditampanan ku Pak RT.
Nah basil kia tuh iya korek teh tegugur teh angin awa hujan awa girimis nama neges digujubar kena cahaya ente Pak RT ente tembal si Jumena nu masih ngagibri kene hawa kena bang baungan padahal nempon nu ngajapa apa diharapun anak muncang maka tangan banget tau gesepak. Nah bau hangsir kia korek teh ya babasih deh. Atuh moal hurungnya tembal tua kampung sekes-sekes kayu api dicekeskeun niat rek dihurungkeun tapi nu ngaranna kayu api baseuh kaompolan lain mah hurung nu puguh mah bau hangeuseur. Mitra kaum dangu cak urang tunda tua kampung Pak RT jeung Jumena nuker pepoekan di tempat eta. Ayeuna urang kocapkeun si Marjum. Harita manehna lumpat bebelesatan kawas bangsat hayam nuker dibeberi kecuk nu bohong teh mah. Seak hiuk lumpat tarik pisan. Nah atuh pas anjok ke pengkolan anu reka jalan desa ngan jedak bay awak nenggar si Darna nu harita keur lalempang di aleutan nu kadua. Adau gulitik-gulitik si Darna jeung si Marjum papun tala gugulitikan ngagorobas kalebak awak dua nana gugulitikan sababaraha kali sakapung awak si Marjum nu aya di luhur sakapung awak si Darna nu aya di handap kitu we sababaraha kali. Kunaon eta? Kunaon? Cek pala be, olohok bekat kureuwas. Itu si Marjum yang si Darna kawasna film India wae tempo. Cek si Sardun. Bari merong kanu keur gugulitikan. Pamuda nu lain nyangan kobor di nu dicarekelna. Gulitik keblak si Marjum jeung si Darna ngabebengkang di luhur jukut. Aduh, kawasna film India we nya. Gugulitikan dina luhur jukut. Gawat hudang, ka rumah Sep teuing. Cek pala be, katangan ngamuh amarah. Jung si Darna jeung Marjum ngarangtung deui. Bari awak baya dungku taneuh. Katampian heula ku kumbah tuh. Cek pala be. Teleleda Marjum jeung Darna saduana muru katampian nu aya di sisi galengan. Awak dikosokan, baju celana sakabeh anu bebolokot ku taneuh mah dibersihan. Ari maneh atuh, kunaon atuh Sarajum? Kabina-bina teuing atuh, azig teh sia. Sirah aing nepi ka benjol kieu atuh. Cek Darna, ka Marjum bari nyekel sirahna nu ngajendol sagedean dog meuri. Alatan titeunggar kana beuti kalapa. Jurik di mana atuh? Tanya Darna. Ngan jurik we jeung jurik borangan pisan. Garuma Asep saradia mah. Heuleuh. Pala be mairan. Di walungan. Si Juna jadi jurik, pala be. Jadi jurik. Alah, sia. Ditoroi ku aing jurik mah. Pi moalun kadeuleuh mainna oge jurik mah. Kangaranan makhluk halus. Montong caliweur atuh pala be. Montong dikepar teuing eta gaduh lambai teh. Geus bubuh jurig. Si Marjum bari jamutrut. Nah atuh telila kadenge aya nu jojorowokan. Muluk kalebah dinya. Tolong. Jurig, tolong. Di kajauhan kapireng pating balecir anu keur lalumpatan mitra. Kituna teh bari kawas nu keur diudag-udag ku jurig. Itu tua kampung jeung Pak RT kunaon baralik deui itu aya si Jumena oge lalumpatan aya nu eta teh kunaon baralik deui nempo nu lalumpatan ka dinya ngan gajleng bae si Marjum lumpat pangheulana muru kalembur ninggalkeun abringan bari jojorowokan itu
si Junet doang nama itu. Si Junet gudang-gudang. Si Junet gudang itu juri si Junet gudang-gudang tinggal aing marek balik di heula sieun. Belacir si Marjum lompat sakalumpat lampet telila jol tua kampung Pak RT jeung si Jumena nu kakarek nepi ka dinya bari haheho. Beungeutna sepah. Awakna ngadegdeg. Bari jeung jibru ku kesak. Masih keneh lalumpatan jika nuker balap dina acara Agustusan weh. Muni kawas nu paheula-heula hayang jadi juara. Keola ayaron ieu teh keola. Cek palabe megatan jalan ngahalangan nuker lalumpatan. Atuh dihalangan kitu mah reg tua kampung ngarandeg sakaligus maka tim kuruas anu lompat paheulana. Nah atuh ti tukang ana jedak teh katubruk ku Pak RT. Lu masih keneh lompat ti tukang. Disusul ku si Jumena. Jedak. Aduh. Aduh. Tiluan labuh patumpuk-tumpuk mitra. Eh kunaon atuh ieu teh? Cek Darna. Katut nuduan deui pamuda nu harita araya keneh di dinya. Ngan Marjo mungkul eueuh teh geus teu katempo da puguh geus ngabecir pangheulana. Miheulan mulang kalebur. Ayah juhlik gulang-gulang. Jurik si Junet gudang-gudang. Dua kampung bari pupuri ngisan alatan katenggar mamarasna ku Pak RT. Sok harudang heula atuh harudang. Kunaon baralik deui jurikna naon atuh ditoroi ku aing jurik mah. Palabe bari nulak cangkeng mitra. Sok hudang Darna. Cenah bari nitah ka si Darna ngahudangkeun ka nuker labuh patutumpuk. Hudangkeun karunya. Geus kitu mah tiluanna dihudangkeun ku si Darna. Tuluy titahnya rande kada saung wawayagon si jalan satapak. Saung paranti nu dapare. Tulungan tatangga, tulungan kuring. Entong ditinggalkeun tulung. Kuring lain jurig. Kadenge hawar-hawar aya soran gogorowokan mengka tulung. Telila srok ajo ka dinya. Buukna ngarawig. Beungeut naropak bias mata molotot nepok kitu goak si Darna ngagoak bari terus nyumput di tukangeun saung pon kitu deui dua pemuda baturna jurik ceuk Jumena bari tutunjuk Pak RT nungkup beungeutna sedang tua kampung mah marongkol bari ngudupung heh saha Andika jurik atuh jelema sia ceuk palabe bari merong. Nu ditanya tenembalan. Ngan kudupruk terus ngalungsar di tengah jalan satapak. Bari jeung angsrodan ngadeukeutan nuker area di dinya. Beki sieun we nepo kitu teh. Kawasus terngesot leupangna teh angsrodan. Mitra kaum dangu kira-kira aya kana opat tumbak deui rikat palebe babacaan jang jawokanana. Hus, nying kasih ajuring. Kasabrang ka Palembang, balakan santrang balapun sundrung. Seta nyingka juri tong mota, bilikin sentreng balakan sentreng. Juri gwenti, getok mantok. Tulungan kuring, tulung. Montong tulungan siya juri. Tempat siya malain di dia. Tempat siya maayana di alam nu teka dole. Halik nikah, kasabrang ka Palembang, balik bawa kurupuk. Cek palebe, bari ngasidak tepukeun leungeuna. Tenang we montong kudusia dulur, montong kudusia. Aya kilabe ya. Curig hiji mah, aleh, moal tadi delayak ku aing mah. Kade, montong gagabah be, montong gagabah kade be. Duh, aing sieun be. Cek tua kampung, bari ngahekok nyumput dina tonggong Pak RT. Be. Tenang bah, montong salampang atuh bah. Angkun babacaan ka dinya. Tong beberelean we kaos embe wae. Tulung kuring lain juring. Kuring Junet, asa ku kabina-bina teuing atuh. Abong tukang fitnah ngadon hayo sasambat ka nu geus saya di kieuna sia. Setan ida jilakna tulos sia lain gawat nyingkah.
cek palabe. Nu terus ngadeketan kayak tambah lu. Ketayap palabe ngadeketan. Anak geus deket, kacida rewasna. Ku sabab jurik teh langsung muntangan suku palabe. Aduh, tulungan kuring palabe, yuk kuring. Yuk kuring Juned, tulungan. Golepak, eta makhluk lisang kana jurik teh ngagolepak. Beukeutna sepa bibir geunteul bari dina bahamna ngabudah, ngaluarkeun budah, ngaluarkeun busa. Juned, ieu teh maneh Juned? Cek palabe, bari terus dongkok. Geuning sia hirup keneh. Dulur gawat ka dieu. Ieu mah lain curing, ieu mah si Juned hirup keneh burung. Cek palabe bari gugupay kanu aya di dinya. Hah, si Juned, cek PRT. Si Juned deung nya teh. Cenah cek kabehan meh bareng bari ngadeukeutan. Amuing. Juned, sugan teh maneh geus Juned. Cek tua kampung ka si Juned teu nembalan. Bekating awak geus teu kuat nahan ka nyeri nu nyaliara dina peurah oray. Anu geus asup kana aliran getihna atuh lenggerak bae si Juned teh kapayahan. Amuing Juned. Tong wak ka Juned atuh Juned. Eueuh nu kuat adan di musola ge. Juned tong wak ka Juned ye. Cek tua kampung bari terus ngarontok awak si Juned. Nugas ngulapes sedaya. Juned, aduh karunya teman. Tulus payah teh meureun nya. Tulus payah teh maneh Juned. Jumena bari nyalampeurkeun ka si Juned nu keur diriung di sisi jalan satapak tungtung lembur. Ari sia. Ngomong teh sok leuwasan kitu. Maka tulus payah sagala. Sia nu kuaing dipayahan geurang. Cek palabe. Bari nyintreuk jeuli si Jumena. Sia. Aduh, ampun palabe. Sanes maksud gitu. Sanes kadinya bi maksudin abdi mah. Ampun parulun teh aya niat ngadoakeun si Juned tulus maot, palabe. Sanes. Bae nage make nyintreuk sagala. Aduh, nyari ieu lalawara teuingna. Teu bisa ngomongan wae. Sagala teh sok main fisik wae ari teu main fisik wae. Sia norowe langka sua saluhureun sia. Ay mangeus atuh nanaon ieu teh nanaonan. Kalahala liwuh deui. Buru angguran tulungan si Juned ieu ari sagala teh meuni. Ku kawas barulak bolon wae cageut. Cek Pak RT bari muncaran kanu duaan. Palabe tah nyintreuk cili uing atuh Pak RT. Nah, salah kuring ngomong bieu. Sia nu gagabah, cacapek paduh ae we sia. Bagus, montong ada liwu. Burukeun budak ieu tulungan, si teu ka tulungan ye. Cek Pak RT dijorowokeun kanu keureup parerea omong. Mitra kaum dangu geus kitu mah nom sakabehna ngaronom ka si Juned nu teu empes-empes. Nah ieu kawas nu tiwas kawas kapacok orang ilikan. Cek palabe. Basa nempo dina tak-tak sahandapeun puhu celina aya titik nu leutik sadua-dua. Kawas urut kapacok orai. Geuningan kapacok orai ieu mah. Cek tua kampung. Hayu gawat urang bawa ka klinik atuh. Kehola. Cek palabe bari terus singogo. Geus kitu mah maehna kekaranyaman. Dele tete runcang dele. Di dele ku sipat rasa. Rasa sia rasa ai. Rasa sia beurang ku ai. Badol. Nah make jampe pamikat pelet lebe. Cek tua kampung baringan gelepak bae sirah palabe diteunggeul. Aduh, hampur abah, kuring poho, maksudnya lain eta lain. Cageur. Jumena keuheul bari nyentak. Gadeng sia Jumena. Bisi ditengor sia ku aing. Palabe morongos. Atuh bab bae Jumena jempeh. Telila palabe kakaranyeman deui. Waduh aing peurah maung. Teu aku saban madhab. Peurah aing. Peurah sia ku aing. Fuh. Palabe mapatkeun jampena sararea jempling. Kaayaan jadi simpe sakabehna hayang apal kumaha jampe tutumerapna ka si Juned dina mangsa harita. Thank you.
mitra kaum dangu sajongjongan mah kayaan jadi simpe. Daya nu carita saurang-urang oge palebe kerung PRT rungah ringe jumena ngehep-hep tua kampung Campego. Sidarna jeung dua baturna marlong ka si Junet nu masih keneh kawas bieu beungeut sepaku keran cucut balas katambias. Junet teu daya teu upaya ngan engapanana wungkul nu ka tembong katangan laun rumeng apna. Lima belas menit geus kalewat, si Junet masih kitu bae. Awah parobahan. Kumaha ieu teh? Pak RT bari melong ka palebe. Dikitukeun palebe teu buru-buru nembalan ngan ngajawab ku ngantalkeun curugna wungkul kana bibirna. Mere isarah sangkan untung geruh atuh bep Pak RT ngabetem deui kawas tadi. Jaladri nunenggar diri kengkila bandu matak barana nisalasi kisalasi utek ringkang ciruh metu kajampang temawa bugang cur cur cai suci minuhan diri sangiang raja tingkoro cur cur tiup aing tiup tepungka fuah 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 jag jag waringka sabi hari jag jag cek palabe mapat genjam pena deui kapoh kapoh niupat embun-embunan si Junet. Nuaraya didinya angger aja rempe menang sa penyepahan akhir nama si Jumena pok ngomong. Arek-arek moal-moal tuh teh. Mun moal pake deh celanana. Gitu. Bari seri konek geus mimiti cang caya kana pang bisa pala be teh. Heuh, pedah ditungguan saila lila si Junet angger tewala kaya. Pala be ngahuleng terus mehna kerang kerung bari pok ngomong. Nahanya. Cenah, bangun anu kuciwa. Manggis, manggis, manggis. Hai urang garotong be, urang garotong bisi teka buru katulungan ya. Cek Pak RT. Mereka putusan. Ya ayolah urang bawa ke klinik. Iya mati was masalah di kepacok orai. Bawa ke klinik dokter Deden. Ke klinik dokter Deden we. Jumena mayiran. Sok mena garotong hayu burukan. Bisi kaburu hujan. Jaba geus beuting. Mana gugudugan be di luhur langit iya teh. Cek tua kampung. Reku maha mangkuna atuh awak si Junet sakieu lintuhna atuh darna tumanya kutiluan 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 kita aku pemuda teu kaluat manasina kami geus rempol geus aki-aki tembal tua kampung suang make sarung bae make sarung cek Pak RT nya kitu hade make sarung digotong make haur geuat maneh darna digas awi heula atuh di ditu tua kampung ditahan si darna bari ngasongkeun bedogna. Atuh geus kitu mah ku kabehanana diturut gancangna carita sanggeus awak si Junet diabuskeun kana sarung terus disangkeh digarotong make awi kuduaan nu hareup si Darna nu tukang si Jumena sedang batur nu duana naluturkeun di tukang geunana minangka gaganti lamun nu maranggul cape bon kitu deui nu lainna bagilir nahanya ceuk palebe. Nu harita milu nuturkeun abringan pang tukangna gegerendengan sorangan. Eleuh waktosna kabujeng CF Mitra. Cag urang tunda heula jejer carita dina episode anu ayeuna. Urang teundeun di handeuleum sieum, geusan enjing pageto urang teraskeun deui. Kembang pinetik sinebaran sari tutup lawang sigotaka. Permios. Kumaha